hadirin kaum muslimin wal muslimat, leletikan di daerah di Simkuring di Cidaun ayeuna keur krisis dina masalah akidah. Maghrib gerobok sorabu di bibir kata salakina di kuburan hanya neangan kaimah neangan anu jadi pamajikanana keur ngagoler ditangkukeun. Awal di tengah imah didik ka dapur pamajikanana keur ngagog ditangkukeun. Awal di dapur didik ka kamar pamajikanana keur nyangkere ditangkukeun. Bahasana nyai sia keur nangkuk eta buh datang reklek merekol sedengkeun budak urang geus loba. Anu gede can sakola nu leutik nongtot lehok keneh piraku urang rek boga budak deui ceuk salakina. Tarajo cek dirina ujar siapa mangasihnya ayo geura tangkukeun eta buh datang di rek merekol. Nangkuk lila geunap karasana cek nu jadi pamajikanana akang kebahkeun eta buh nyokot dantar dibaca nu panjang eta buh dirocok nepi ka keun buh bolotong dari mana atuh aya buh anu sikit. Eta buh dirocok hanger we. Hadirin kaum muslimin, teu daekeun ini ieu buh teh. Cek buh aing parajik lain bidan lain disebutkeun rek mere orok nu puguh mah salakina nangkarak awewe mah di luhur eta anu mere orok mah. Allah. Ieu akidah hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Taraja pehieuna aya manuk anu disebutkeun manuk sirit incuing. Apal teh sirit incuing? Di dieu aya. Lamun cek urang Cidaun aya sora manuk sirit incuing cek urang Cidaun mah mangkadin si amang anu teh geuringna teh geus 2 bulan eta sirit incuing melati teh boa-boa si amang anu teh modar euy. Laras teh sedangkan cek Rasul wala ada wala tirata urusan maut mah lain kedah ku pilara lain kedah ku manuk sirit incuing itu mah geus takdir we ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ieu akidah hadirin kaum muslimin. Akidah. Taraja datangna bulan Safar. Karuang di Cidaun mah hadirin kaum muslimin Allah nu ngawinkeun sabab bulan Safar adalah kawinan anjing bahasana. Sedangkan simkuring nyuhun sirah anu ieu nepi ka ayeuna ti leutik nepi ka dewasa kieu mencapai umur geus 43 tahun simkuring ieu can pernah sugan aya anjing mamawakeun kamil can pernah sugan pamil pangawinkeun uing sabab ieu teh dina bulan Safar mah bagian uing can pernah hadirin kaum muslimin sok dina bulan Safar mah background di seseha porsi dipun dientekeun ajengan ngadadak pegung dawuh nu monak dina bulan Safar. Anu sadengkeun hadirin kaum muslimin wal muslimat, Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ageun pangapunten nyontohan nikahkeun anu janten putrana dina bulan Safar hadirin. Rasul itu nyontohan numawi urang sing kenging dicontohan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ulah kabawa ku sakaba-kaba. Naon sababna? Sabab mata cilaka ieu akidah hadirin kaum muslimin. Anu leuwih parah di Cidaun mah jadi izuk-izuk mamawa doran pacul diteun dina buruan cek eta jelema urang Cidaun hong wali hong. Naon sababna? Sabab lah cek pikirna lamun eueuh ieu pacul aing moal nyatu. Bahasa ieu nu leuwih parah deui hadirin kaum muslimin jelema anu nyembah kabobogaan awewe. Allahu akbar. Naon sababna cek pikirna lamun aing eueuh liang eta moal aya di dunia ieu teh moal. Bahasana ieu akidah hadirin kaum muslimin wal muslimin. Sing hade akidah. Padahal ayeuna tahun 2020 hadirin kaum muslimin wal muslimat digoncangkeun kudu ngaranna corona. Loba jelema anu ngincar tina agama. Allahu akbar. Percaya keneh kana corona daripada
daripada percaya ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal ieu corona teh lawan kurang dengan akidah terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da moal dimaotkeun lamun can aya izin ti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nu mawi pribados eremut Pak ka ibu almarhum ibu pribados sewaktos pribados erek mumara ka daerah Cidaun cek pun ibu ujang sia ulah mumara ka Cidaun naon deui mah di Cidaun mah loba tukang teuing bahasana seperti segendeun sing kuring ti waktos harita dugi ka waktos ayeuna rumah tangga teh tos 18 tahun alhamdulillah can geuna da moal geuna ku teu da ai telu mah kaluang cek pun aki bila mana si walu diantelkeun kana tangan teu langsung jadi telu Allahu Akbar. Nu mawi akidah hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kacung Rasul dikutus kamu kaum cek tadi yang pertama li islahil akidah geurna bebenah geurna beres apal di pirang-pirang akidah dan manusia hadirin. Aya nu nomor kedua hadirin kaum muslimin Kanjeng Rasul diutus kamu bumi keur ngabebenah keur memeres keur ngares tapal di pirang-pirang ibadah terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan dina agama Islam hadirin tong sipating dina ibadahna dina asup Islam gampang-gampangna anu diakui ku pemerintah Indonesia. Nu mawi Pak lamun aya jalmi luar dari agama Islam dongkap ka bapak atanapi ka ibu hoyong asup Islam mah abdi teh hoyong asup Islam ieu teh atanapi bu abdi teh hoyong asup Islam sok bisa bari diuk bisa bari nangtung bisa bari cinogok bacakeun dua kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah itu sudah masuk Islam hadirin kaum muslimin. Ngan kumaha mun kieu Bapak abdi teh hoyong mlebat Islam ieu teh yuk urang kaajengan anu urang ka pakarsa pak ketua di dieu lamun teh mah Bapak seperti itu salengkah-lengkah matak jadi doraka hadirin kaum muslimin. Nu mawi lamun teh mah aya jalmi luar daripada agama Islam kafir ngaranna dongkap ka Bapak maksud hayang mlebat Islam sok bacakeun dua kalimat syahadat itu sudah jadi agama Islam hadirin. Kan gajek ayeuna sing waspaos Pak. Naon make kitu sabab ayeuna loba tina perkawis agama anu kata bahasana lamun teu disadatan ku aing sia mah asup Islam sia can asup Islam bahasana seperti kitu Pak. Naon ngaranna bekat. Awas sing waspaos ieu. Naon margi kitu margi seueur kajadian Pak. Di daerah kitu bawana 3 Garut eta lah. Karek dinyangkeun deui. Rek dicaritakeun deui apa teh lah. Bawa 3 Garut eta. Loba jelema di daerah Pakidulan bahasana lamun teu disahadatan deui ku rengrengan kami mangka anjeun can kasebutkeun agama Islam hadirin. Sedangkan lamun ningali dina keterangan jalmi anu nyebutkeun kafir, jalmi anu nyebutkeun lain agama Islam ka orang Islam bahwa itulah yang disebutkan orang kafir anu nyebutna hadirin kaum muslimin. Sok bapak ulah mentang-mentang abang ama kata tangga mamsi mana kafir aing malaik maka bapak anu bakal jadi kafir. Namun jubillah subhanahu jubillah ieu dina masalah ibadah terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nu mawi entong sifat dina asupna dina ibadah dina agama Islam paling babari-babarina. Heueuh aing nyahotan. Agama Islam babari asupna geninganan kitu sapertina nganaon atuh dina Islam make aya salat. Salat teu hese teu susah hadirin. Geninganan Allah la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Teu hese salat, teu susah salat hadirin. Teu susah naon atuh dina Islam make aya salat lohor hadirin kaum muslimin dina tempat istirahat. Oh, anu di kantor desa
istirahat di kantor desa, anu di sawah istirahat di sawah leres ya. Anu di mana deh? Anu nyupir istirahat nyupir segala pekerjaan dina waktu lohor itu tempat istirahat memawi mana anu banget. Eta salat lohor dina waktu istirahat naon atuh dina agama Islam make aya salat asar. Salat asar hadirin kaum muslimin wal muslimat teu banget teu hese sabab salat asar dina waktu-waktu baru. Nu di kantor desa balik di kantor desa, nu di sawah balik di sawah, anu di kampung balik tina ngalasuluhna, balik tina ngarit juput lah. Sopan teh mah tukang ngarit juput lah. Balik dina waktu asar nu mawi mana anu banget. Lahar tempat istirahat, asar tempat balik. Naon atuh dina Islam make aya salat maghrib hadirin. Salat maghrib teu bangga teu hese sebab salat maghrib hadirin kaum muslimin dina waktu-waktu cicing, waktu-waktu nyasek. Leres ada nyot tuduh kana kopi lamun pamaget ting awewe mah amer. Waktu-waktu nyasek salat maghrib. Salat maghrib aing nyaho nganaon dina agama Islam make aya salat isya. Wajar jeung munasabah hadirin kaum muslimin wal muslimat pikeun orang Islam bila mana memeh sare ngalaksanakeun heula ibadah. Meureun lamun ngalaksanakeun ibadah mah heula mah dina nalika dicabut nyawa ku Allah Subhanahu wa taala meunang fadl Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Lahar nyaho, asar nyaho, maghrib nyaho, isya nyaho. Nganaon atuh make aya salat subuh. Salat subuh hadirin teu bangga, teu susah, teu hese sabab tong sipating menurutkeun agama, menurutkeun dokter kesehatan bila mana budang subuh mangka wajib eta awak teh digerakkeun mata mana hadirin kaum muslimin wal muslimat dina agama Islam anu hese dina perkara salat terhadap Allah Subhanahu wa taala. Urang ge ayeuna mah geus nyaho meureun, geus apal meureun. Mah ti kamari mah ge da geus apal atuh dina agama Islam teh aya salat anu disebutkeun salat anu 5 waktu hadirin kaum muslimin. Nah, naon dina agama Islam make aya zakat. Salat, zakat. Allahu akbar. Ieu zakat diayakeun ku Allah Subhanahu wa taala beh dituna deui. Beh dieuna ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pikeun ngasejahterakeun umat Islam hadirin. Numawi geninganan aya dina hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qawamud dunya arba misalin leres. Ngadegna alam dunia teh ku 4 rupa perkara. Hiji kunaon bil ilmi ulama ku elmuna para alim ulama. Lamun seud di ieu kampung teu aya pangersa sebagai ulama hadirin rek kumaha coba. Tapi lamun aya ulama mah geuningan di kampung aya anu diajar kieu wae mah. Bade barbat, bade batakok, jebar obat takok. Budak diajar minta atuh pamajikan urang. Pan urang mah jarang nya bisa mematahankan jeung di pamajikan sugal pisuk, sugan sore, sugan lor. Urang mah tapi lain naon ari aya ajengan mah geuningan Kang abdi nyangakeun ieu pun bojo hoyong pang didikeun, hoyong pang warakeun sabab kami mah teu bisa tuh. Beres. Itu nomor kedua ngadegna ulama, ngadegna ieu dunya teh hadirin kaum muslimin diadil umar, ku adilna pemerintah. Sedangkan masa kiwari hadirin lamun menyangkut kana lebahdinya ayeuna meh hampir teu pati adil. Anu jadi ketentuan sa RT anu beuteung. RT aing mah teu kabagean PKH teh. Makanya bukan kamari teh malah poe kamari geuninganan RT teh mapai kakak jeung KTP. Nah, aya waktuna uing teu kabagean aya nu kitu teh. Aya adil teh nu kitu. Allahu akbar. RT we nu kakukuhan. Anu sok padahal RT mah
tenang anu mana anu teu tuh nu rada be luhur daerah teh mah teu kurang-kurang belan tuh teh sugane balikna mere bener naon oh mereka kak geus teu adil anapun teu adil cek tadi moal di dunia nomor katilu naon ku berehanana jalmi anu beunghar aya di dieu pasukan anu pangbeungharna mapai dapur tatanggana balik kaayaan tatanggana aya kakurang aya hah sarua jeung di Cidaun belok kitu mah nu beunghar mapai sugan dapur tatanggana Allahu Akbar koret merepet buntut asuhan Allahu Akbar terus ngadegna di alam dunia teh kudoana jalmi akhir jalmi teu gaduh sedangkeun masa kieu hadirin kaum muslimin wal muslimat nu fakir nu miskin lain ngadoa terhadap Allah Subhanahu wa taala justru panonna karakternya mana anu meleng samyo batu dikubel motor batu dicopot ngadeg teh dunia sapertos kitu aman teh dunia sapertos kitu aman sedangkeun ayeuna hadirin geus hampir dina Allah nu mawi dina agama Islam ngayakeun zakat bae dituna cek Allah bae dina cek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pikeun sejahterakeun umat Islam nomor katilu naon dina Islam make aya puasa kan seberapa ieu ieu balik ya masih kan orang setengah jam nomor katilu hadirin kaum muslimin wal muslimat dina Islam make aya puasa teu banget teu hese hadirin kaum muslimin wal muslimat puasa cuman mindah-pindahan beres cuman mindahkeun lah dahar ti beurang ka beuti entong sipatin umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam begitu nabi diayakeun sapertos Nabi Isa aya teh salat puasa mah kitu nu mawi mana dina Islam anu geus mana dina Islam anu susah dina segi ibadah terhadap Allah Subhanahu wa taala nya mau aing puasa yang urang deui nyaho aing mah puasa gedenganan ngan kunaon atuh dina Islam make aya muka haji munga haji hadirin teu hese teu susah sabab munga haji aya dua unsur nomor kahiji sehat fisik nomor kadua sehat pesak sehat fisik pesak teu sehat teu wajib pesak sehat fisik teu sehat mangkat teu wajib kudu aya dina dua unsur teureunnya hesenya banyak hari hayang mau ngaji teh ngan lamun hayang mau ngaji cek guru Pak sok dawam naon shalawat Ibrahim cenah ngan lamun anger keneh teu ditedunan teu diijabah ku Allah Subhanahu wa taala sok cenah surat haj baca anger keneh surat kanan dan surat imam coba itu ketemu hati itulah hadirin kaum muslimin wal muslimat tentang ibadah terhadap Allah Subhanahu wa taala namun hadirin kaum muslimin wal muslimat dina ieu waktos teh panginten patali sinareng ngagungkeun Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam saur Kangjeng Rasul inna ma bu'istu li utami makariman akhlak saestuna kami diutus ka muka bumi hadirin kaum muslimin pikeun nyampurnakeun akhlak manusia sedangkeun hadirin kaum muslimin wal muslimat Kangjeng Rasul boleh nontoan pikeun umat aya aturanna ical deui ical galuh dicontohan ku Rasul ibadah dicontohan ku Rasul saenggakeun Kangjeng Rasul berdugi kakeun baru dugi kakeun baru dicontoh sugan aya di dieu aduh bari supuna terus ngalakeun salat salat sunat aya teh aya
Aya. Sepedua kita janji daun seperti itu. Teu aya sugan aya tatangga teh baru sukuna tadi ngalaksanakeun tajud teu nguruskeun ti tajong baru. Ngamaruh dicontohan ku Rasul. Kangjeng Rasul mapan ka kupingna we ayem tentrem sasanajan bojona aya salapan hadirin. Ari urang mah geuninganan bojo boga tilu oge nu hiji aya di imah, nu dua nu hiji di Kalimantan, nu hiji di Saudi. Adil teu ngawayuh kitu. Kangjeng Rasul mah teu nyontohan kitu hadirin. Teu nu ngawi urang mah teu beunang dicontohan ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan hadirin kaum muslimin, entau sifat tinggi na eta Kangjeng Rasul selalu nyonton dina sifatna hadirin kaum muslimin. Sifat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadirin kaum muslimin nomor kaiji sifat benar. Sidi Kangjeng Rasul mah tara nincak salah hadirin kaum muslimin sekalipun heureuy Rasul tara jauh ti aturan. Menawi geuninganan ayat-ayatna hadirin kaum muslimin aya seorang ini dongkap ke Kangjeng Rasul saur eta ini ya Rasul ari kami bade lebet ka surga moal saur Kangjeng Rasul moal ini dari surga mah aya ini pancet saur Kangjeng Rasul nini mah bakal asup ka surga ngan nini bakal jadi para wali itu geuningan Kangjeng Rasul. Ari urang macan naon kita nyeri kulit beuteung mah heuh ngeunaan piserin komo lamun ningali dina TV eta OPD Allahu akbar ya Rasul mata keninganan paehan OPD lah tuh nepigakeun ngaluarkeun modal 400 juta hayang cadeurna tapi teu dicadeurkeun ku Allah sawarehna naon sababna itu akibat perbuatan Kangjeng Rasul kasifatan ku sifat sini hartosna sifat benar tapi sok sarajan bari kaayaan bener hadirin Kangjeng Rasul seueur anu ijibna beres riwayatna sapertos kitu hadirin Kangjeng Rasul sok sanajan bener tara mincak salah tapi loba anu ijibna termasuk Abu Jahal pribadi hadirin kaum muslimin selalu izin selalu nakalan hayang mateni Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga kan hadirin kaum muslimin hiji kali waktu ya si Abu Jahal ngayakeun saembar cek si Abu Jahal hei para jawara para gegeden hadirlah cek si Abu Jahal saha anu mampu maehan anu ngaran Muhammad bila mana jalme anu mampu maehan anu ngaran Muhammad mangka kami rek diberi imbalan 100 perak saha eta cek si Abu Jahal rojol aya hiji jami anu ngaranna Surakoh cek Surakoh kami Abu Jahal anu bisa anu mampu maehan anu ngaran Muhammad bener anjeun Surakoh mampu maehan Muhammad bener sok lamun anjeun mampu maehan anu ngaran Muhammad anjeun bakal diberi imbalan 100 perak hiji kali waktu hadirin kaum muslimin wal muslimat inong Kangjeng Rasul angkat-angkatan diberi usaha Surakoh bari Kangjeng Rasul mah numpak onta ari Surakoh mah numpak kuda ai onta jeung kuda kenceng mah nya kenceng kuda ieu Kangjeng Rasul diberi usaha Surakoh pas geus caket ieu Surakoh nyabut pedang maksud rek migas gunungna Kangjeng Rasul kumaha Kangjeng Rasul ngaduna ya Allah babaskeun ieu kuda Surakoh kuda Surakoh mebes sama penguncana nama hadir kumaha Kangjeng Rasul izin nyewah teu balik deui ka bangke saur Kangjeng Rasul Surakoh lamun anjeun angkat-angkatan sing waspada kumaha Kangjeng Rasul teras angkat deui diberi deui ku Surakoh sabab Surakoh inget kana imbalan si Abu Jahal pas kadua kalina si Surakoh nyabut pedang deui hadirin kaum muslimin maksud rek migas punukna Kangjeng Rasul pas kadua kalian ngadoa deui ya Allah babaskeun ieu kuda Surakoh mebes sama turna hadirin kaum muslimin kumaha Kangjeng Rasul balik deui ka pangker Surakoh saur tadi cek kami lamun anjeun angkat-angkatan teh sing waspada bisi cilakan
Tenaga apa? Dah ingat ya, karena imbalan di si Abu Jahal teras Kanjeng Rasul angkat diberi deui kana nomor katiluna pastos dagat ieu si Suraqah nyabut deui padana maksud rek digas deui ieu undukna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kumaha Kanjeng Rasul ngadoa deui ya Allah babaskeun deui ieu kuda Suraqah mebes dugi ka eunang sar patuanganana deui kaum muslimin kumaha Kanjeng Rasul malikam peker sahur Kanjeng Rasul Suraqah sahur tadi cekami anjeun lamun angkat-angkatan teh sing waspada bisi cilaka. Pada waktu sarita Suraqah di pasian dakwah hadirin kaum muslimin ku Kanjeng Rasul luncur taufik hidayah di Allah Subhanahu wa taala. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Pada waktu sarita di Suraqah masuk Islam itba terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabaresna kitu hadirin kaum muslimin ieu Suraqah balik ke negara Mekah. Dipapak ku Abu Jahal balik ke ayan surat ampal-ampalan cek si Abu Jahal. Si Suraqah datang, pasti mawa sirahna Anwaran Muhammad. Pas tos kakak ieu Suraqah mana saur Abu Jahal Suraqah. Sirah Muhammad di mana? Saur Suraqah kuring lain rek nyetorkeun sirah jujuran tapi kuring rek megahkeun sirah siap. Tuh Suraqah hadir. Dengan apa? Dengan kebenaran Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam numawi pikeun urang sok dicontohan bukan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam urang diberi contoh dengan kebaikan terhadap Allah Subhanahu wa taala dengan kebenaran terhadap Allah Subhanahu wa taala insyaallah dalam ada becupit apapun pikeun urang insyaallah asal urang nyicingan dina jalur bener terhadap Allah Subhanahu wa taala bakal menang itu hiji kan sifat Rasul. Siapa? Nanya we mah. Pribados mah sok paur. Anu kadua teu kabagian waktu aya amplop sarua. Ada. Hadirin kaum muslimin wal muslimat deui we. Nomor kadua Kanjeng Rasul kasifatan ku sifat yakin. Kanjeng Rasul mah selalu yakin terapang hadirin di mana nanjarkeun agama di waktu sarita dugi ka ayeuna mantul agama Islam anu disebutkeun Ahlus Sunnah wal Jamaah hadirin kaum muslimin. Laras teh. Entong sing di kota sabana ieu tuh di Cidaun ayeuna Islam teh geus mancul malah tiba heula ngan kacek tadi katempelan tutup balik ke tadina agama Islam. Sedangkan ia menang berjuang Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan keyakinan hadirin. Sok sanajan Kanjeng Rasul nuju dakwah di bape dugikan dugigakeun waosna coplok menurutkeun riwayat hadirin tapi dengan keyakinan Kanjeng Rasul menjieun agama Islam dugi ka waktu saeutik. Numawi ari ku yakin mah paneh hadirin. Aya dongeng baheula ini jin aki-aki hiji kali waktu ieu si Aki teh grieu sia. Cek si Aki ini cik pamulikeun bodrek atuh sia teh ka itu ka warung. Cek si Mimi heg wae bari teh haresepan. Ari awewean sore mah si Mimi teh loba wangkung di ka warung. Pas nepi ka warung jang sabaraha bodrek 500 nih. Tah nyangakeun ajisna nampi bodrek diasupkeun kana pesakutan. Ibu ari ayeuna pesakutan naon ai kutang aya pesakan teu. Hah? Bohong bani nempoin mah. Bohong. Ayeuna mah PH lamun ti heula mah 10.000 tilu res. Baheula mah ibu punten. Awewe teh utang teh aya kancingan. Ingat baheula sing kuring teu leutik, teu ingat. Oke, geus dibuka hese mukana teh. Da kancingan. Ayeuna mah ninganan kodok buyat loh. Mata beda cenah susu nu baheula jeung nu ayeuna. Aya nu baheula mah boga budakna teh amar we neuheur cenah kitu oge. Ari anu ayeuna mah dakotana BH layu tidak sang-sangkeun kana tasana beno di tukang itu cenah beda beda deui beda lagi itu jeung beja eta teh eta bodrek diasupkeun kana kutan kana pesakna
balik ka imah eta sini akitah sia bodrek teh gerakan sia bodrek teh hararese di dahar ku si eta aki lah di dahar jarak setengah jam ti harita cek si aki aduh nini alhamdulillah sia rieu sirah teh cager ai kumaha ini alhamdulillah atuh aing meureunan moal bet mencetan teuing sia teh aki ari geus cager mah jarak sajam ti harita sini kekeluhan aki ya aki naos sini lain ari sia neuleut kancing putang aing cek si aki eta sugan satene ini di mana diteuna dina pesta putang dihijikeun jeung bodrek ari bodrekna aya ari pesta putangna kancing putangna lain pesta putangna kancing putangna cek si aki bari ngalamun buah-buah dihakan buah teh kancing putang tuh kusabab yakin hadirin kaum muslimin riet sirah bisa cager kusabab ngadang kancing putang itu dengan keyakinan hadirin kumaha urang sing yakin sok baheula keninganan baheula ieu mah baheula boga budak parnas tiris riet sirah kana dibawa ka dokter atawa ka mantri dawuh kumaha di Cidaun mah kampung aya oge rorok kidul di kidul tara dibawa ka mantri dawuh dijampe we dibawa ka pupuhu ka kokolot lemur akici pangjampekeun di anak we kunaon itu nyata ieu teh parnas tiris sok dibencaina Bismillahirrahmanirrahim mursia mursidu mursiangan sakitu medar ketangga itu tidak salah macam boga incok ibu baheula mah tara dibawa ka terapi tara ka mantri tara pan di kidul mah waktu-waktu kamari anyar-anyar tah nyieun balong muli lauk pasang plang saha anu boga incok siap keur terapina anjlongkeun kana balong sukuna kecrok dikecrokan kunaon ku laut baheula mah tara dijampe we Bismillahirrahmanirrahim incok monok saboko dipacok wayang jago cok terong dengan apa dengan keyakinan tadi numawi urang sing yakin sebagai pemerintah sing yakin sebagai pupuhu kampung sing yakin seorang ulama kiai sing yakin pikeun nanjeurkeun agama Islam supaya naon supaya di kampung baldatun kaibatun warabon Ghafur hadirin kaum muslimin nomor katilu Kanjeng Rasul mempunyai sifat kecintaan Kanjeng Rasul mah banyak kanu kumaha oge kanu salahnya aku salahna kanu benernya aku benerna itu Rasul hadirin kaum muslimin kanu Rasul kana teuing rahmat cuma ganggu bisa Kanjeng Rasul mana hadirin kanu salahnya aku salahna kanu bener aku benerna itu Rasul memawi geninganan hadirin kaum muslimin Kanjeng Rasul dina riwayatna badai lebet ka masjid setiap lebet ka masjid malah disampakeun kupang ludah itu Kanjeng Rasul disampakeun kupang ludah lebet kecrot di ludahan lebet kecrot di ludahan kumaha Kanjeng Rasul izin atawa mewah sugan balik ka imahna datang ka pamajikanana ka istrina ka garwana mah meureun itu bahasana mana bedog teu Rasul lamun sekurang sabanar teuing kumaha rek asup ka masjid disampakeun ku pangludah kira-kira narek kumaha Pak balik mah mana semurai teh nu panjang teh naon kitu Bapak aing rek salat ka masjid eta aku teu sopan ngiduhan jiga-jiga bakal kitu bakal moal bakal sarua jeung urang Cidaun eta Kanjeng Rasul mah teh amat teh hiji teras we ngalaksanakeun ibadah ngan hiji kali waktos eta jalki anu sok ngaludahan ka Kanjeng Rasul teu aya kumaha Kanjeng Rasul atau ijah teu malah Kanjeng Rasul mah naroskeun kana sapalihna man ari anu sok ngaludahan ka kami teh nuju ka mana diwalon kudu sapalihna manawi ya Rasul nuju teu damang kumaha Kanjeng Rasul ras babet ka masjid uih di masjid
dugi kanu jadi garwana saur Kangjeng Rasul assalamualaikum diwalon kudu janten warganya garwana waalaikumsalam. Terus Kangjeng Rasul lebet ka bumi saur Kangjeng Rasul mah aya kadaharan diwalon kudu janten garwana aya ya Rasul sok wadahan mah aya acis aya ya Rasul sok amplokan. Saur anu janten garwana ya Rasul asa tarat isinanten ieu teh bade ka mana saur Kangjeng Rasul manawi mah begitu bahasana yayang mah nyaeta anu sok ngaludahan ka kami anu sok jadi langanan kami teu aya nu teu damang rek dilokot Pak lamun urang aya nu amor nu aya ngalok lamun geuning paling mudah-mudahan si anu isukan teh pae mudah-mudahan si anu teh isukan leuwih parah sebab non sebab izin ka aing pasti bahasana seperti itu leres tapi Rasul mah teu dilokot pas dugi kanu janten kanu janten dumina kabumina eta si jalmi anu sok ngaludahan ka Kangjeng Rasul saur Kangjeng Rasul assalamualaikum teu dijawab da izin teh kumaha Kangjeng Rasul terasanya kana bang baruna teras kalebet saur Kangjeng Rasul mangtos barang tuang teu acan kumaha cek eta jalmi berorah Muhammad teu boga dahar sok atuh tamang ada salik-alik tuang sugan we amang geus barang tuang mah amang bisa jadi langanan dari kami itu Rasul mangtos kata bibdacan kan baheula mah tabib eta teh lain mantri mangtos kata bibdacan manawi ya Rasul teu ganung hatis aya mangsa alit-alit sugan we amang geus kata bib mah amang liat deui jadi langanan kami mana abdi bade pernios sabab abdi seueur ka peryogian itu Rasul kumaha cek eta jalmi anu sok ngaludahan ya Rasul antosan heula ya Rasul sajian ku anjeun ya Rasul kami rek tobat terhadap Allah Subhanahu wa taala kami rek ibat terhadap anjeun ya Rasul sok saksian ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta jalmi anu ngalangan anu sok ngaludahan tobat terhadap Allah Subhanahu wa taala dengan apa dengan kecintaan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lumawi lamun jalmi seorang pemimpin badai pemimpin rumah tangga badai pemimpin dina agama pemimpin di dalam negara boga keyakinan boga kesabaran boga kecintaan insyaallah di Indonesia teh bakal makmur rumah tangga bakal makmur kampung bakal makmur akibatnya entah paburantak teh cek tadi anu obatur paperkara terus tebenang dicontohan ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu tilu rupa hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah sajarnya kirang sedarang langkung hapunten anu kasunan kurang kateda akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk bersurah di dunia wal akhirah matur nuhun kekersana sunah mukarom anu paantos masjian anu orang sadayana anu mudah-mudahan sengaja nuntun ilmu anu mangpatus kang imatana umumna kang urang sadayana amin ya Allah ya Rabbal amin ya Allah ya Rabbal tas Pak masih semangat karena hiji mubalik masih kene panjang perjalanan pegangan. Siap pegangan siap. Insya Allah. Kami ini kaum muslimin rahimah menikah serta acan mulajankeun karena mubalik anu sanesna Walas itu anu urang karena acara selanjutnya nyata merugikan pembacaan isi Al-Quran anu kedua anu insyaallah baris dioskeun Bukersana Al-Ustaz Ahmad Jen Anjena selaku alumni JM Jamar Muda atau Ibuna waktu segala kehormatan pasangan ke Ahmad Benda Amat jalabi Habibi Habibi salam Habibi salam alaika
habibi salam alaika habibi Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Barakallahu kebersamaan saudara yang dalam antara kelas memasukkan Al-Quran ada panggilan sehingga dan ganjaran khusus kami dengan anak sekalian umum orang sadayana anak mubin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin yang bermuslim rahimahullah wa melanjutkan selanjutnya yang akan memberikan ganjaran sambutan nomor kedua insyaallah baris nasihat dan berkenan sambutan nomor kedua bersama seorang mukarram al-alim al-alama bersama Kyai Haji dan Abdul Majid selaku pimpinan pondok pesantren Darul Ulum. Kita berdoa
sadaqah wa ta'ala sa'atan ka'atan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, sholatan wa salaman ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalat, amma ba'du. Para ayuhan hadirun, usikum wa nafsi bitaqwallah. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukur ala ni'ami kalayan iradah inayati Allah subhanahu wa ta'ala. Dina ieu urang sadayana dipertemukeun ku Allah, nujankeun asbab wasilah tukang lantaran takdim wa takrib kana dipedalkeun junjungan Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kurang sakitu syukuring atas nami panitia, atas nami keluarga besar Pondok Pesantren Darul Ulumuddin ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika kabingahan ka para jamaah kaum muslimin wal muslimat anu kersa rurumpaheun ka ieu patempatan. Kalayan syukuring ngaturkeun deui rebu nuhun laksa ketika kabingahan kasadayana kaum muslimin wal muslimat anu parantos ngaronjong kana ieu acara dikawin materina tanagina emutana khusus tukang masak abah Aceh, para ibu-ibu teras tukang anu masak audi di ketuaan Umang Didin sareng sajabina anu biasa disebat satu persatu. Mudah-mudahan kasayan aranjeunna ditampi ku Allah Subhanahu wa taala kala yang dijantenkeun amal soleh anu berlipat ganda pahalana. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Para bapak ibu sadayana sajabi di takdim wa takrim kana maulid Kanjeng Nabi anu agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina ieu dinten dina ieu wengi simkuring tasakur dinikmat ka Allah Subhanahu wa taala. Rehna Yuswa putra simkuring anu pertama Muhammad Hamdun Abdullah Al-Majid ngadampal ka 15 tahun. Janten ieu teh ulang tahun putra simkuring anu pertama. Lajeng sajabiti eta syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Rehna alhamdulillah berkat dukungan ti kaum muslimin wal muslimat ti para jamaah anu teu tiasa disebat satu persatu namina. Alhamdulillah bangunan majlis ieu parantos tengse, parantos beres, bahkan tiasa ditempatan ku urang sadayana, tiasa ditempati ku simkuring sareng ulang kali santri kanggo ngaderes kamu taklim sareng ta'aluf ngawurung sareng belajar ulang kali santri. Kukituna kanu masihan batosan kana ieu pembangunan majlis baik nu canggetna maupun nu tebihna tanagi emutan sareng harta banda. Simkuring biasa ngadunakeun jazakumullah khairan katsiran wa ahsanan jazaa di dunya wal akhirah. Atuh simkuring para bapak ibu sadayana, insyaallah sareng sena ieu acara maulid duka sadinten 2 dinten samingon 2 mingon. Insyaallah simkuring baris ngalajenkeun pembangunan masjid anu lokasina di Bali Kulon. Sabada masjid insyaallah kin upami posisi aya rezekina teras ngabangun ieu pondok. Kukituna dorong nanti sadayana pamaksadan simkuring cita-cita simkuring keluarga besar Pondok Pesantren Darul Ulumuddin ngabangun masjid sareng pondok masing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala, digampilkeun, dilancarkeun berkah teu aya halangan gangguan nanaon. Para bapak ibu sadayana sajabiti eta simkuring dina ieu waktos
Meemut karena tepang tahun pupusna pun adi hajah aing Siti Meemunah bojorna Ustaz Usuk sareng halna almarhum pun adi oge nyaeta Muhammad Jena Ramdhani khusus aranjeunna umum ahli kubur urang sadayana di alam barzahna masih aya dina kanikmatan sareng kabagjaan aya dina rahmat ridho katut pangampura Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para bapak ibu sadayana sakali disimpulin mung tiasa ngahaturkeun nuhun ka sadayana anu parantos ngalojok kana terselenggara acara namun hapunten dina tempatna ibu basa teu paredinya basa. Nah, ada ibu-ibu masuk basa biasa namanya. Ya, becek sauna ibu-ibu banyak. Bapak-bapak haturkeun nuhun ulah kirang hapunten dina tempatna jamuanana mobil mungkin misalkan teu kabagi ulah kira-kira hapunten. Mudah-mudahan urang sadayana maos siswa bari sehat walafiat kalayan nyuhunkeun doa di sadayana rehna pun Allah karsana Asep Sobandi mantuna pun lanceuk Kang Sae dinten tadi enjing-enjing kinten-kinten tahu 6:30 akhirnya musibah nyaeta gelis tina motor lokasina di Ciwaru anu ayeuna nuju dirawat di rumah sakit. Mudah-mudahan masih enggal didamangkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Rutina kanggo disimpuli atas nami panitia sareng keluarga besar Pondok Pesantren Darul Ulumidin di alam cekak sakitu billahi taufik ya assalamualaikum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan katsiran fi dunya wal akhirah. Haturkeun nuhun kekersana saudara karom anu parantos mudah-mudahan kana sahotanana anu mudah-mudahan urang doakeun urang sadayana kersana urang sadayana mudah-mudahan sing dipaoskeun yuswana oge sing digampilkeun minisna rizkina oge sing diperlancarkeun tina bangunanana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin ikhwatul muslimin rahimahullah, urang ngajengkeun kana acara selanjutnya nyaeta ngarupikeun acara tabligul Islamiyah nomor kadua anu insyaallah anu baris masih ngomong ka urang sadayana kersana saudara anu karon al alim al alama kersana Ustaz Aceh Syahrudin akan nabi di Gatot Kaca anjeunna masih alumni Jamal Muda di Karawang atau kituna wangkos segala kehormatan kasakankeun ka Bantenna. Sallallahu salamullah ala taha rasulillah sallallahu salamullah ala yasin Habibullah sallallahu salamullah ala taha rasulillah sallallahu salamullah ala yasin Habibullah Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabarukan bihadza salam alaikum. Assalamualaikum
wabarakatuh. A'udzu billah. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu ila yaumil qiyamah. Ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Wa qala al-ulama inna Allaha amara bis-salati ala surati Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi kama la nihayata li kamalika wa adadi kamalik. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Fakultu wa billahi taufiq wal hidayah. Pengatur waktu pemilah acara anu disin kuring dipika hormat. Yu urang lojeng logong tamplok doa, mudah-mudahan si AAMC ieu sing digampilkeun kana maotna amin. Kedulah sok bapak popoloton jeung salah paham meuning keneh hese maut meuning keneh gampang maut. Tangtos menikah gampang maut. Mudah-mudahan si AMC ieu di mana dibutuh teu rahayu dipentak kudu makawasa raga paturing nyawa sing nyicingan dina husnul khotimah. Teka kanggung anu disin kuring dipika hormat al-alim al-alamah al-fadil adami ilallah, pangresep guru-guru sin kuring, para habaib, para ulama, para kiai, para ajengan, para ustad anu teu biasa ditataan asma masing-masingna namun teu mantap ngirangan rasa hormat kali ta'atum jisim kuring kangge maranteunna. Teruntuk dan teristimewa selanjutnya adalah rekan-rekan saperjuangan anu sami teu biasa ditataan asma masing-masingna. Salam utama kangge segenap para pemuda, salam utami kangge segenap para pemudi, umuman sadaya jamaah anu hadir di tempat-tempatan baik bapak-bapana maupun ibu-ibuna anu disim kuring dipika hormat kalayan. Mudah-mudahan
sadayana anu hadir di tempatan sing dimuliakeun mugi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sabadana disimpuri manjatkeun tahiyatul kaislaman kalayan dikawitan ku basmalah hamdalah shalawat sinaran salam sarta pawilujengan kangge salajengna daya simat paridih anu madih daya modal nu paling utama lintang dikajami ani urang nyedorkeun puji kana maha suci puja kana maha kawasa kalayan dipilih ku bahasa Sunda kadua hariring lain turing haleulang lain urang hariring kagungan maha wening haleulang kagungan maha weunang dalih dina puji matri ati yang wangir kadieu kasturi urang sanggakeun ka Allah Rabbul Izzati Allah anu maha suci haleulang pujian yang karung sesi raga yang wangir kadieu campaka urang sanggakeun ka Allah Azza wa Jalla dumasar kalawan takdir irodah inayah mantenang wasilah nai acara alhamdulillah urang biasa patepung laung patepang wajah patepung laung jeung ahli kampung patepang wajah jeung ahli wilayah pinaraga ta'ziman wa takriman dipedalkeunana junjunan urang sadayana wasta habibana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salajengna waktu terus maju tunggu zaman kaliwatan ganti bulan ganti tahun di sisi ku menit dijajah ku mangsa di waktu yuswa urang tegaraos awahing tegaraos nanjing bunga hirup di alam dunia tegaraos urang tos dugi kasasih anu mulia anu leresan dina waji ieu dina saah ieu urang ngalaksanakeun peringatan anu mana peringatan ieu parantos terkenal kaceluk ka kodamemu ka bocap ka jagapria ka jampari ka angin-angin sohor ka Bogor Dayan ka Karawang uyur-uyur sa Cianjur dugi ka lembur-lembur daerah sajakar ka dugi ka desa-desa geus ngajadikeun sabibir hiji wawangin agama suci ngadaliti ka kampung Cisaat bumi celana ieu muludan tembus ka sakatun jati ati sholawat kali salamna senantiasa dicurah limpahkeun dikacarkeun dikucurkeun tur dikocorkeun ka junjunan urang sadayana anu nyongcolang salam marjapada nujankeun rahmatan lil alamin habibana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malih mandar kautamian sholawat sing kaembet ka ahlul bait sing kaibrat ka para sahabat tu didugikeun ka urang sadayana salaku umatna anu turut tumut ka mantenanana dugi ka yaumul kiamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ada loba dengan ieu teh pote kira melangkung jamaahna aya teh kurang leuwih 10.000 jamaah berikut molor-molor ongkoh gitu punten asal dari pamitan eta ekona sinaran pasna halo kelitan abdi teh ya halo di kamana teh hadirin jamaah rahimakumullah tinantos mangrupikeun hiji kasampurnaan tur kabahagiaan kangge disimkuring jasa bersilaturahmi sinaran para jamaah di dieu anu mana disimkuring percanten pisan kasadayana jamaah anu hadir di ieu patempatan anu ahli kana ngaji anu timu kana ilmu namun sagedikeun teh eta salorosna mah disimkuring teh moal tiasa sumping moal tiasa dongkap ka ieu patempatan reka mana atuh jang Aceh kalasan dina wengi ieu kedah namah disimkuring teh ka Bekasi Bapak Ibu namun dipikir-pikir cek uing rek naon ka Bekasi nu modal leuweuh nya geus mendingan ka dieu atuh sagedikeun teh eta disimkuring teh teh sok rada sibuk ka mana jang Aceh alhamdulillah disimkuring sok muncul di salah satu televisi terkemuka yang menayangkan anak band si Gilang dan si Cahaya. Disimkuring sok mengisi tausiah besar mah Ustadz Soulmet yakni di SCKPO. Sareng kadang-kadang terakhir disimkuring sok muncul di salah satu televisi terkemuka yang menayangkan sinetron favorit ibu-ibuku menangis. Disimkuring sok muncul di TV eta mengisi tausiah bersama Mamah Dedo yakni di Indosayur. Sareng kadang-kadang terakhir disimkuring sok muncul di salah satu televisi terkemuka yang menayangkan dunia terbalik rombongan si Acang Sidada ikut sapara kanca yaitu di RT Uci. Malahan mah samemeh kadieu disimkuring teh diwakil ku pamajikan cek pamajikan bade ka mana bade pangaosan atuh neng aya kitu kumaha mung biasa mah teh tong angkat ka pangaosan emang kunaon
Neng teh ieu teh anu nuju teu damang neng teh teu damang naon sagala rupi karaos mastaka karasarieun salira asa parasaat panas bina-bina geuningan kitu karasana asa paranas jeung lalung sakieu ubarna naon atuh neng teu ubarna teh gencageun minum bodexin atos minum itu konidin atos geuningan teh gencageun kumaha lamun minum parame teu gencageun minum parame oge kumaha lamun ubarna os kasbon Gesek wing teh ngodok kantong punten begitu dicanak dina kantong ternyata aya akis 500.000 kelebet ka pamajikan cenghal kali pakene. Tos kitu ganti uing lajeng teu damang cek pamajikan aku naon make geuning ngaringkuk nya eta teh ganti teu damang kitu teu damang naon nya sami sirah karasarieun awak karasa paranas anu teu damang nuhun nuju teu damang alandongna hayang naon atuhnya teuing teh neng kumaha lamun minum konidin teu gencageun mik satri teu gencageun kumaha lamun paramek mohon tah paramek mah damang sigan teh neng paramek nu mana paramek nu eta urutkeun mah dikira dipedak nangkara ngadengkak teruskeun ieu teh siap nepi ka jam 1 baik we di dieu nge balik yuk kurang buka jalan waktu geuningan ayeuna para kos jam 1:30 geuningan boy. Yuk kurang buka ikan sepat, ikan gabus, daun sereh, daun gedang lebih cepat, lebih bagus sampai dari Kanadaan. Ikan sepat, ikan gabus, daun sereh memikat lebih cepat, lebih bagus sampai balik menit berkah. Ikan sepat, ikan gabus, daun sereh dititihan lebih cepat, lebih bagus sampai balik dari gajian. Yuk kurang buka berangkat daripada dauhan Allah Subhanahu wa ta'ala yang terkemuka di dalam Al-Quran. Allah ngandika, Allah cumarita saur Allah dina ayatna wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Anu kirang langkung dihartoseunana adalah tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepadaku. Di mana-mana Allah nyarioskeun ayat tentang ibadah dina Al-Qur'an, maka ayat anu salajengna Allah sok mertelakeun tentang rezeki. Mana ayat anu salajengna Allah ngandika innallaha huwar razzaqu dzul quwwatil matin. Anu kirang langkung pihartoseunana adalah saestuna Allah adalah gudangna rezeki. Timbul pertarosan kunaon dina Al-Qur'an ayat tentang ibadah jeung tentang rezeki sok dihijikeun. Berarti jawaban jeung kesimpulanana lamun urang hayang menang rezeki anu barokah, lamun urang hayang menang rezeki anu berlimpah, berarti di antawisna urang kedah daek memperbaiki dina masalah ibadah. Dan urang mah boro-boro pikiran karena masalah ibadah, sapopoe nage loloba nage pikiran karena masalah duit. Urang mah boro-boro pikiran karena masalah ibadah, sapopoe nage loloba nage pikiran karena masalah dunia. Komok lamun ibu-ibu isuk-isuk dirundung buka bingung ditumpakan susah-susah nanti semplek incak semplak di pos laki gawenaan molowek kesel eta teh kabina-bina cek urang geuning salku pamajikan teh bahasa naon dia akang akang saya teh molor wae tukang batur mah geus usaha mantok ka minum mantok ka kala mantok ka kulon mantok ka wetan jangan molor wae pada itu duduk gede tunduk kene mana cari tanah aing dikati wali jadi subuhan ke dikati akan hayang nginum heuh aing hayang nginum bawa caina di panggung teh geuningan mana gitu aya di ditu jauh kan akan geus datang can caina pokok geuningan di antep wae panitia aya nginum batu teh euy mana piraku di garis urut aing mah. Ada. Di subuhana naon? Cai merah. Kopina aya teu? Teu aya. Susuna? Teu. Sepritna? Teu. Nu aya itu apa itu? Siap. Geus sabaraha bukan ngaleutna. Be dua bukan di. Sabukan deui atuh siap. Apa ning haus geuningan? Ya subuhna tuh nengkeun perjalanan jauh di Karawang.
Atuh minum deui ah. Minum. Aqua tos aya di panggung Janina, tos aya di panggung susuna, kopina, sepritna, kamana. Tekan kos lami geuningan datang anak urang pangkasetna jeung panggelisna cek anak urang ngadoja model ieu. Mama, aduh mama panggelisna, papa pangkasetna di teh bade berangkat sakola, mama nyungkeun akis tong ageng-ageng teuing adeuna mah goceng. Punten-punten da geuningan anak urang mah kitu di mana rek angkat ka sakola nyuhunkeun acis goceng kuy di sakola nyuhunkeun deui acis goceng mungkin rek angkat ka pangaosan nyuhunkeun deui acis goceng kuy di pangaosan nyuhunkeun deui acis gocap atunan goceng hantem rek naon teh rek meuli kuota ternyata anu kakarajang pacekokan WhatsAppan berikut Instagraman lain budak ora hunkul kolot oge ngiluan uing ngagaduhan gini di lembut Yuswana parangkos 87 tahun ini uing gaya masih kene main Facebookan uing dikaros ini Facebookan oh jangan teh ini mah Facebookan ini Facebookan make HP naon HP Samsung meureun ini mah alamat Facebookna berbeda jeung budak orang nyaho beda kumaha ni alamat Facebookna www.ribut.com balik teuing ka salaki ku urang dihudak teh disalahku pamajikan akan bodoh kena tuh setik randang salaki banu kesel cek salaki tungtuna mah ngomong kieu cek salaki isu duit berang sore hudang sare erek sare reka pasar hantem duit unggul tuh udah bingung hari ibu-ibu mah geuningannya jangan cek ka abi teh ari dandan mah teh kahayang kamu jadi salah kita dipanggilikeun lipen panggilikeun segala rupa alat kecantikan geuningan salah kita teu tahu diri teu dipanggilikeun alat kecantikan ka urang teh cek salah aing teh bingung sia teh ni cek pamajikan teh akan aing oge sia teh apal bingung aya jeung meuli handbody eueuh jeung meuli tarasi aya jeung meuli tarasi eueuh jeung meuli handbody untung ngambana bucak handbody di tarasi timbul pertarosan an ibadah kabagikan sabara bagian cek ulama ngandika wal ibadah itu salah satu an ibadah secara garis besar inti jeung pokona kabagi kana 3 bagian nu kahiji ibadatun qalbiyatun yaitu ibadah bangsa hate anu kadua ibadatun badaniyatun yaitu ibadah tentang badan anu katilu ibadatun muamalatun yaitu ibadah tentang pergaulan akan komunikasi yuk urang perbaharui urang perbaiki sangkan urang menang rezeki anu barokah sangkan urang menang rezeki anu berlimpah di antawisna urang perbaiki anu kahiji ibadah bangsa hate namun satu acana ageut hapunten tangtos ngajadikeun pertanyaan bagaimana upaya urang ibadah urang sing aya dina penampianana Allah Subhanahu wa taala maka modal nu paling berharga modal nu paling inti tiada lain dan tiada bukan berarti urang kedah ngagaduhan ilmu punten ibu bapak jalaran di lembur uing aya mengangkat kaditu ibadah haji ke Baitullah ka Mekah eta ka Mekah teh modalna teu bisa bahasa Arab acan maklum atuh orang lembur teu bisa bahasa Arab ari ongkos gede hiji kali mangsa manehanana dideungeun dina hotel Rita teh kirang langkung hotel berbintang 5 da berbintang 7 mah puyer atuh waktu harita cicing do hotel kita mantanana diasupkeun dina hiji kamar ruanganna wadah pisan kabina-bina ternyata waktu harita rek bobo neangan rampak limpi dina tembok naon saklar paradi maluman listrik waktu harita listrikna leuwih ibarat listrik kecamatan cam pisan kabina-bina ieu kumaha maehan neangan rampak limpi saklar eueuh waktu harita pas ngomong di keluar kamar ternyata aya office boy na teh karyawan hotel orang Arab ngagorowana kumaha ieu bahasana teh Arab ka dieu cek orang Arab ta'al eta kalalaki lamun ka awewe ta'ali lamun ka diluan kaopatan meureun talarang awe kitu orang Arab teh nyampeurkeun da isyarat teh ini orang Sunda teh cek orang Arab ta'al waktu harita eta orang Sunda rencangan disimpuring punten dulu disimpuring ngomong
Arab lampu maksudna menta dipangmalumankeun teu apal kana bahasa Arabna. Isim kuring rek tumaros naon bahasa Arabna maluman lampu sok hayu naon. Jempling euy kudu bisa sudah. Harita ditaroskeun ka orang Arab lampu. Cek orang Arab limada hadal misbah kunaon eta lampu maksudna hayang diparuman teu apal bahasana geus memang di bahasa umum. Cek orang Sunda Arab lampu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cek orang Arab ente majnun. Cek orang Sunda alhamdulillah amin. Akibat naon eta teh akibat Waduh, umat Islam itu modal paling berharga untuk memperbaharui ibadah urang sadayana dikawit masalah hati, kemudian masalah badan berikut muamalah modal paling inti urang kedah ngagaduhan nah atuh ibadah bangsa hati ageng hapunten Bapak Ibu sadayana da hati mah bendana sensitif pisan. Komo lamun ibu-ibu isuk cenekul payunan imah ret ningali ka belah katubu tatangga meuli Honda Peat da hati mah panas teh. Tetangga kabeli mobil anyar dah ade mah ngahayap teh. Tetangga kajian imah anyar modal harita keneh. Tapi punten-punten da geuningan anu kagaliban zaman kiwari ayeuna pada khususna anu terjangkit karena masalah hate teh lain kolot kumpul lolobana mah budak ngorak. Ya Allah Rabbi, budak ngorak zaman kiwari beda jeung budak ngorak zaman baheula. Budak ngorak zaman ayeuna mah geus kumaha bahasa teh dimodifikasi. Manggil ka kolot lalaki boka, manggil ka kolot awewe nyoka, disingkat bonyok. Lamun manggil ka kolot lalaki bokak, manggil ka kolot awewe nyoka atuh ka wak jadi wakak bener. Aprok di akina bokek bener. Malahan di uing mah di ditu di lembur uing eta pemuda lamun malam minggu sok apel. Uing ditaros ka mana we pemuda? Cek tiba di apel teh naon? Acara pertemuan lidah. Sekian apel disingkat acara pertemuan lidah. Ieu apel disingkatna lamun geus leuwih ekstrim. Naon? Apel acara perampokan liar. Kaliang-liang dirampok sama ayeuna mah. Eta pemuda langsung gagah. Maklum malam minggu mah disebutna teh weekend. Mantak saminggu teh bahasa Inggrisna week. 2 minggu week. 3 minggu week. Malam minggu week. Eta pemuda langsung gagah jeung gaya hanjang, rambut dibelah 7. Kadieu make kacamata jengkol, kacamata jengkol nyari dibuleud-buleud. Kemudian kadieu make lekong basket kebeneran bulu kerek candi cukur. Mawa motor butut ke kalemetan siga ngelek hayam hidung. Pas malaman pertama dan gangsing kanu jadi bapak jeung indungna hayang dipanggulikeun motor ninja kawas film si Boy baheula geuningannya. Malam minggu gagah eta nganjangna mau motor ninja teh digerung-gerung hareupeun imah kaboban. Sombong. Agak cetek loh. Malaman minggu kadua ganti nganjangna mau motor RS King tahun 80 digerung-gerung eta hareupeun imah kabobona. Malaman minggu katilu ganti nganjangna mau motor Vespa tahun 78 digerung-gerung di eta hareupeun imah kabobona. Jiger kabeuleuh ieu jelema. Malaman minggu kalima ganti nganjangna mau motor Honda Peat digerung-gerung di eta hareupeun imah kabobona. Setoran. Eta rek asup ka imah boro-boro kuluk salam kemudian langsung dicekal pantok bahasana model ieu anybody home sepada punten tos kitu ditoong kudu jadi indung awewena astagfirullahaladzim subhanallah nek aya naon mah nek eta kabogo mah di luar mohon mah kitu kumaha ya Allah rabbi dengan nek si anjing herder senang asup ujang asup budak teh asup ngajingjing martabak eusina mah juruna hungkul we dibawa martabak kadinya disuguhkeun ka menjadi indungna kemudian kudu daun kaung cokor diangkat sabelah tos kitu indungna ngomong neng geus siap can sumuhun emak geus siap geus dipola-pola geus mas geus dipola-poli sahe teh kitu mah beureun neng mah geus siap-siap jeung si apa rek ka mana emang ayeuna teh mah geudeung mah urang rek dilipan heula dilipan heula nepi ka luar bibir
Tekara saya tadi pun menang seminggu BPA nang sababna dari diri penakan aku tuh tos gitu make acuk tengtok anu seksi teh di dada-dana aya tulisan STNJ susu telur madu jahe. Tadina make strip anu tulisan teh. Karena WT nama karar itu nya di dieu sadada keur pangaosan dalina di dieu aya di 2000 nama sok tara ditarik ieu teh teh. Tuh aya apal make diomian sia. Kita KWT sok make strep kan karar ieu di para rombok di mercek daya dalina ih awewe zaman kiwari loba pisan make legi padahal malain ginding tapi bimbing siga munding awewe henteu areling ayeuna teh loba maling lain maling baju samping tapi maling luhureun fiong-fiong. Waktu sarita siap-siap langsung naik na motor. Kemudian kita naik na motor kabogoh awena nangkeut kana kabogoh lalakina pikeun kamera kabogoh lalakina saking upateuh di bawah. Langsung eta motor dikebut. Aya polisi tidur gini teu berat. Nepikeun kabogoh awena nepak kana tak kabogoh lalakina ceuk kabogoh awena. Astagfirullah. Aya naon nih? Ieu betul susu kurang sabelah. Aduh. Gancang cari tanah bobogohane hana tangkal jengkol tos itu ngotot dengan kana pesok buntet kana kantong pesok katar mesti itu ditulis dina tangkal jengkol Udin Lope Mimi ada di Mimi ada kekampuran itu kemudian kabogoh awewena waktu sarita ngomong ka kabogoh lalakina sayangku andaikan jika dunia ini milik kita berdua tentu kita akan hidup selamanya dan begitu indah tiada lain hanya dirimu yang ku cinta. Cinta kabogoh lalakina sayangku tentulah kita akan hidup bersama orang lain hanya ngontrak di alam dunia ini. Saking ku indah waktu harita namun apalah daya ternyata lalaki buaya kabodak ku awe anu lain menang WhatsApp ti awe anu lain cek awe anu lain bahasa akhir sayangku aku sangat mencintaimu langsung datang ke WhatsApp karena WhatsApp lalakina subhanallah WhatsApp pas dibuka gening bacaanna sapertos itu kemudian cek lalakina karak harita menyatakan cinta kemudian waktu harita memutuskan cinta cek nyaeta kabogoh lalakina sayangku cinta kita cukup sampai di sini saja. Aduh awewena atuh balik ka imana ngajerit maratan langit ngociak maratan jagat langsung cerik bari dengan mama kunaon deui maneh teh nyeri hate mama kunaon nyeri hate diputuskan cinta usaha ku si Udin atuh maneh teh naik kana tangkal talap atuh di Cisaat ge loba keneh lalaki nu kasep teh kan mama inget kana lagu kenangan anu terdahulu mama lagu nu baheula lagu nu mana waktu sarita geuningan uing teh kaduh pangalaman jeung si Ate jalan-jalan kumaha boga lagu laguna kumaha anu kieu teh geuningan mama aku terjatuh dan tak bisa bangkit lagi aku tenggelam dalam lautan luka dalam aku tersesat dan tak tahu arah jalan pulang aku tanpamu butiran debu aku tanpamu butiran debu aduh mama nyeri atuh teh kadina-dina komo lamun ingat film si Sahrul kan na film pucuk-pucuk fatah teh kumaha lagu anu kieu teh geuningan mama tumpah basonya kena bajunya piring sos saja kucek bae nyeri hate teh mama kabina-bina mata naon atuh ubarna penyakit hate nya diantawisna numutkeun para ulama nu kahiji adalah qiraatul Qur'ani urang daek ngaoskeun ayat suci Al-Quran didawuhkan jeung Rasul khairul umur adwamuha walau qala ari pangsae-saena perkara eta teh dawamna sing sanajan sautak saeutik anu jadi pertanyaan urang sapoe sabeting ngaoskeun ayat suci Al-Quran menang sabaraha juz ibu-ibu make jumpling teh ibu osok ngaoskeun ayat suci Al-Quran bu osok bener insya menang sabaraha juz bu abdi mah teu mampu sajuz satengah juz teu mampu satengah juz saparapat juz teu mampu saparapat juz saperepet teu mampu saperepet saperepot
Mantap mangpang mengpeng uing bersilaturahmi ka ieu patempatan urang tes ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an. Namun satu acana ieu urang dorong heula aya eueuh ieu nya. Urang dorong heula lamun nyisin kuring nyarios jamaah teh pas ku sadayana jawabanana adalah mantul. Siap? Siap? Sok. Jamaah sesuai irama atuh coy. Balikan dia bapak-bapak ge sami atuh ngajawab balikan dia. Berikut santri sadayana jamaah anu parme kula maksakeun. Ieu teh urang bagi grupna ieu doa ibu-ibu berikut parawan eteh-eteh. Palih dieu berbude geus dua berikut ka ditu berbude lupa geuning mantap berbude. Oh ya Allah. Mudah-mudahan anu hadir di sadayana jaga yaumul kiamah sing nampi syafaat Gusti urang sadayana pimpinan urang sadayana yakni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang bagi grupna ieu doa ieu rebube berikut ka ditu anu tiasa neraskeun ayat hanca isi kuring ibu-ibu kuring pasien aji 2000 eta ge duit bapak-bapak 5.000 parawan 100.000 dan daerah 200.000 ini 500 perak siap untuk berdoa siap sok ayatnya yang paling mudah untuk berdoa siap sok Bismillahirrahmanirrahim Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir terus ke aduh anu tengah ayat di anu tengah siap anu tengah sok anu tengah berikut anu patukangna anu tengah untuk anu tengah Bismillahirrahmanirrahim Ya ayyuhalladzina amanu la takhunullaha war rasul terus sadaqallahul azim ganti jadi bapak-bapak agi ngapunten Pak dites bios Pak dites bios Pak bios sok bapak-bapak di bapak-bapak khusus ayat nu paling hese bapak-bapak dan rajin bapak-bapak makan masjid siap bapak-bapak siap oh, siap itu siap nenek siap kita ciri candi parakan berikan nih bapak-bapak siap ayat siap ayatnya yang paling susah Bismillahirrahmanirrahim urang buktikan ibu-ibu inna a'tainakal kautsar inna syani'aka huwal eleh ku bapak-bapak make protes di pemolokan ka unik sarua aya Quran keneh ayo itu bapak-bapak itu bapak-bapak aya nama urang buktikan kabehan siap sok urang kabehan lima ayat kan umum we Bismillahirrahmanirrahim ada yang lagi deketin aku pura-pura gak tahu siapa sih boleh usaha cakep kan gitu mah dakalan gua tunggal putri ningali RT Uci karena ya, film anu viral nepikeun kaki wanita naon Ikatan Cinta. Ikatan Cinta. Urang buktikan ibu-ibu. Inna a'tainakal kautsar. Inna syani'aka huwal eleh ku bapak-bapak
Etakan si Aal geuning enang si mulai jatuh cinta ka si Andin. Si Andin mah dipakai lagi bogoh ka si Aal. Ngan beda si Aal can bisa menaruh cinta sepenuhna kulantaran naon si Aal masih kena curiga saha anu ngabunuh lanceutna si Roy teh di dakuan. Paud bikinnya budak kuat eta. Cek budak kuat teh ngomong ka di sini goreng modal kieu. Assalamualaikum Aceh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aya daun cek. Ageung hapunten Aceh abdi teh ngos di patempatan wios. Saya kayak gitu mah. Anjing kau setengah setiasa pada tahun. Alhamdulillah Aceh abdi mah ngos nang setiasa kana ikro. Nami anjing saha? Nami abdi mah Aceh Sue. Make anak suhe. Kana abdi mah keleutikna beuki susu beuki Anjing biasa pada ikro. Mohon Aceh biasa kana ikro. Sakurkeun ku bangos ka ikrona. Ya dangukeun cil beudeg sia. Pasal ku bangos tidak. Ya. Sakurkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Baca berba, baca FB, Facebook aja bertak. Dibaca. Babi botak. Bisa bisa. Insya Allah. Sakumaha. Bismillahirrahmanirrahim. Jim jaberja, jim jermi, harusnya berja. Dibaca. Jajami harja. Malahan embut disimpuli wakos alit sok digoro ke tuang sepuh dan tuang sepuh disimpuli mah badak suara model gitu cek tuang sepuh disimpuli bahasa model kieu. Cek. Tadi ada deui. Aya teh malah naon Bapak? Ngaji cek. Sumohon Bapak siap ngaji mah namun satu ajarna itu Bapak disimpuli teh geus main sepak bola malah ningali sepak bola. Naon anu tinggal di sepak bola da? Dina Liga Champion Bapak. Naon wae di dalam. Persib lawan Barcelona Bapak. Capek. Mohon Bapak capek. Coba naon tuh? Ngenom. Kumaha setrika geus datang. Teu acan Bapak cai herang di wae. Kan bae cai heula beuki ieu deui. Ngenom. Lain. Ari anjeun ti kos geus nepi kana naon cek. Alhamdulillah Bapak geus tepi kana kitab juru imah Bapak. Juru biar beureuh. Mohon eta Bapak juru imah. Sok kumaha kos ke juru biar da. Didangukeun ku Bapaknya. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Pamadamatu patakunu alamata. Ada cina. Boga domba 40 wajib di Jakarta. Bisa terus bisa. Insya Allah Bapak. Sok kumaha. Siap Bapak. Burukeun. Bismillahirrahmanirrahim. Man masaka bila masako pala enaka. Ada cina. Lamun masak untuk make masako moal karasa enak. Bener. Ari mari teh biasa pada poli cek. Alhamdulillah Bapak biasa kana korimah namun saderajana bikin biasa kuatana kawas Bapak. Biasa. Mohon Bapak biasa namun saderajana nyuhun teu dihapunten Bapak. Teh naon? Hayang minum deui. Minum. Biasa suat terus bapak biasa. Insya Allah Bapak biasa. Sok kumaha. Didangukeun ku Bapaknya. Siap. Lembut kaca sidatria. Pintar orang ketegar bisa orang keparap yang pimpin semenyeramkan si kanipu. Baca dan tidak teriak. Biasa tinggal koriji biasa. Insya Allah Bapak biasa. Sok kumaha. Didangukeun ku Bapaknya. Siap. Mang Asep pangmelikeun sarung di odah. Ada di odah ada. Kemanggur ada euy. Punten-punten Bapak Ibu sadayana kadang-kadang urang sok dibalik ketika budak berprestasi dina masalah dunia nah urang jauh lebih bangga, tapi ketika budak berprestasi dina masalah ukhrawina urang kurang pati bangga. Padahal ketika budak berprestasi dina masalah ukhrawina urang kedah bangga. Budak bisa maca Al-Qur'an, alhamdulillah urang kedah diapresiasi kalayan bangga. Budak biasa tetepan, alhamdulillah urang kedah bangga. Margi naon ketika urang dibunuh kudu rahayu dipentak kudu makawasa raga patulai jeung nyawa urang geus dijingan sareng kedong kuburan sambil kiriman Yasin sambil kiriman Fatihah lintang ti budak anu tiasa ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an. Jalaran disimpuri wakos kamari ngobrol jeung tatangga kuring ditaros tatangga teh
Ece, ada ece bangga ke anak ece jadi di pesantren. Ece mah teu ngarasa bangga jeung ece anak ece jadi di pesantren. Ece mah ngarasa bangga di mana anak ece jadi jawara. Buset jadi jawara. Teuteung bae jadi jeger sore jadinya. Leresan di simkuring saminggon ka pangker kantos ngobrol jeung mantan jawara geus kolot pisan. Ieu na geus wis pisan kumisna geus bodas kabehanana bararodas. Ngagerok ka di simkuring mah ditu cek, tadi ulah euy. Aya teh bala naon, Pak? Yo, tengekeun cek, baheula mah abah teh jawara wahuranana. Oh, kitu, Bah. Kumaha buktina abah baheula jawara? Yo, tengekeun. Lamun abah bercicing di saung waktu harita hujan, abah aya ngarokok, gampang. Kumaha, Bang? Tinggal tewak gurung. Oh, kitu, Bah. Kumaha Bang rokona gurung atau henteu, Bang? Alhamdulillah, rokok gurung abah tutup. Hiji tah teruskeun. Rupina Bapak Ibu sadayana di alam Cikampek sakitu mudah-mudahan sing aya manfaatna di simkuring mah akah atuh mungkin anu bakal meresan cariosan di simkuring king guru-guru simkuring di bengker anu baris bakal ngadupin leuwih jembar paminten sakitu nu kami hatur hapunten anu kasuhun nu mantap nu mawi nu botak katinggal awi titi mangsa urang tiasa patepang deui kalawan ngalabawasan nu mustari kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi kalau ada umur kita panjang insyaallah berjumpa lagi kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi lamun aya bulu botak di renang babung wae ku awi sakitu nu kami hatur hapunten anu kasuhun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan kudin jawal akhirah. Ngatur kenuhun kekersana saudara mubarak anu parantos masyian yang melegokan sadayana. Anu mudah-mudahan sehingga dengan amal manfaat terus kamantena umna ka orang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Transpun masih semangat. Ya alhamdulillah ya rabbil alamin. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Walaupun kadang balik ada memberkati itu, ada insyaallah ada baris masang orang sadayana bersama saudara mubarak alim alaman bersama Ustaz Iwan Masjane alumni JM Jakarta Muda. Ada juga waktu sadayana mantan pasangan kelika mantena. Sallallahu salamullah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun saga. Jawab aku cakep gitu. Nonton TV sih. Tadi daun salam, daun saga. Juga daun salam, moga-moga sing lebet ka surga. Daun salam, daun kacang. Moga daun salam, moga-moga sing lunas hutang. Daun pulus nyelap dina hutang. Apa ya tamat? Tahlilan kajian mukarram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati sayyidina Muhammad bin Abdullah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu man la nabiyya ba'dah.
وعلى آله وصحبه ومن والاه لا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد أيها الآمنون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله تعالى في آياته الكريمة الموفقة الوليمة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق ورحمن القدوس البائس المقتدر رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وعقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم آمين يا الله يا ربال أحيانا الكرام pengatur waktu berbeda acara anak musikal di tiga hormat Hadratul Mukarramin para alim dan ulama para kiai tokoh masyarakat tokoh agama wabil khusus al-mukarram wal muhtaram ada ya Allah pengarsa guru orang sadaya setempat anu sami musikal di tiga hormat kehilang kasadanya rekan-rekan alumni Jabar Benar Jawa Barat anu allati nanggung bariskum ta'ziman wa takriman anu sami Muslimin kehormat kehilang kasadayana jajaran kaum muslimin wal muslimat para muta'alimin muta'alimat para santriin wa santriat para pemuda harapan bangsa para pemuda harapan negeri berdiri kum sadayana hadir ina ayat depan mudah-mudahan dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya Rabbal dibangun puji syukur Allah teman-teman salawat dan salam mangga urang salin sanggatun tabaruk dalam wahillah Rasul Nabi urang anu mulia wa sallallahu habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad Terkadang kepada Rasulullah para sahabat para tabi'in para tabi'in tunduk kita anu salah umat malah mandara mudah-mudahan orang sadayana wabil khusus anu hadir na tempat umumna sadaya mentangjung Nabi mudah-mudahan orang sadaya kalian berjaya yaumul qiyamah masih kenging syafaat terus manati mantana amin ya Allah ya Rabbal hadirin wa hadirat jamaah ku Allah tadi muliakeun salatunya muji syukur anu kadua syukuri ka Allah subhanahu wa taala rehna biasa silaturahmi sedherek para jamaah sadayana terutama warga kampung Cisaat Desa Sabandar dipribadi ngangkakeun salam silaturahmi ka jamaah sadayana nedah hapunten sedherek dimaklum tina sabuni kaalafaan sedherek bapak lahir wal batin zahiran wa batin di dunia wal akhirah amin ya Allah ya Rabbal hadirin wa hadirat jamaah sadaya kasuhun sikuring moal tiasa salami kumargi katinggalna wangarasa Abah Haji anu di Cikalong para pesumping para yang margi anu paling penting adalah di dunia edat adalah nyata acara deklarasi Jabar Muda alhamdulillah rekan-rekan Jabar Muda Jawa Barat di dunia ini kumpul jadi kita terakhir pada ayat peresmian sekaligus deklarasi Jabar Muda naon margina para jamaah sadayana margi para jamaah lomba zaman ayeuna jalma-jalma bahkan para ulama para penceramah mengaku Jabar Muda tapi manehna sorangan teu pernah ijadah para jamaah kasepuhan teu pernah ijadah teu pernah sabar para matakan dina penting ayeuna pisaksian ku jamaah sadayana lawan hadir para jamaah sadayana pada Jabar Muda anu maksud tujuan ngarah mempererat silaturahmi anu paling utama adalah supaya ia Jabar Muda tetap mengguna mencari ridha Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya Rabbal mudah-mudahan terutama ini tempat atau jadi masalah penting ada yang menemani Nabi dia yang berbicara khusus moga-moga orang lemurahina lemah menuju ke Allah subhanahu wa ta'ala moga-moga ditambih barokah ilmuna manfaat serta ditambih milik rizkinya ke Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya Rabbal hadirin yang hadir jamaah sadayana waktu separatus jam 12 para jamaah sadayana kumargi tos wengi ngan alang hadar sikuri materi surkang haji sauna beunina pangarasa kasepuhan Abah Haji anu di Cikalong telat lambat alhamdulillah katinggal laporan saya doana di sadayana ubil khusus ka pangarasa guru-guru sadayana mudah-mudahan ieu tempat pasantren anu mudah mudah-mudahan para santri oge alumnusna mudah-mudahan hasil ilmu anu manfaat hasil ilmu anu barokah karena bekal ibadah di dunia wal akhirah amin ya Allah ya Rabbal ibu bapak hadirin rahimakumullah alhamdulillah tadi mana para jamaah sadayana masalah hadiran atanapi talab bahwa numpang kompakna
di mana-mana ge pangaosan mah ibu-ibu. Alhamdulillah. Bisa rotina nu kompak ibu. Dina hadiran anu kompak ibu. Alhamdulillah. Makana rapi ayeuna maranggo kurudung maranggo tiung sabuatkeun ngaji doa. Benar. Tekan betul ayeuna mah kamana-mana urang ieu mah tiung insya ka pasar make kaleuweung nganggo ka serang nganggo ka undangan nganggo duit undangan mah nganggo tiung barang mah sadayana. Jadi bahwa mengatakan simkuring pangrasa persona Pak lamun ngaos payeuneun jamaah bapak-bapak. Naon sabab jamaah bapak-bapak kompak alhamdulillah lamun ngaji teh pangrasa bapak-bapak jarang beli bapak-bapak mah. Ngarudung tah. Mun ieu mah kompak jeung ngobrol-ngobrol nah benar. Kompak jeung ngomong-ngomong nah benar. Bahkan kompak ibu-ibu ngaji pada ngasih budak Allah. Benar. Ustaz mengatakan masalah menekadmu, nerangkan babudu, nerangkan babu hadis, tapi ka ibu-ibu pada jamaah sadayana lain hadis, kalakah ngasuh tumbal kana di pengajian ditanya ke bapana, "Mas ya, kunaon naon ngaji teh?" Nyaho atuh. Benar. Tapi alhamdulillah mudah-mudahan riungan urang penting ayeuna jadikeun sababaraha urang sadayana muji ka Allah Subhanahu wa taala terutama menandakeun cinta ka Kanjeng Rasul. Namun kita para jamaah sadayana marang penting ayeuna urang lamun cinta ka pengajian, lamun cinta ka Kanjeng Rasul mustahil penting ayeuna urang tiasa hadir. Alhamdulillah. Amin ya Allah ya Rabbal. Sesuai keterangan Kanjeng Nabi nu disampaikan kepada ulama jika Allah mengangkatkan hadiran, mengangkatkan ajaban, mengangkatkan syariahan, mengangkatkan muhyiddin, insya Allah terjawab Allah, insya Allah dosana dihampura. Amin ya Allah ya Rabbal. Matakan ngaji mah hawa nate tuh bener bo, bener hawa nate hareudang leres, hawa nate panas leres. Para jamaah bapak itu keneh wae padahal mah panitia disadiakeun kue, disadiakeun kopi, disadiakeun rokok, dah eueuh bedana jalma keur ngopi mah beureum. Beres ngopi, seet kopi. Makanya muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Penting ayeuna terutama punten Pak ieu mah di Cianjur pada khususna aman melaksanakan maulid Nabi, aman melaksanakan syariat, aman melaksanakan takbir, aman melaksanakan tablik akbar. Tapi di Karawang, di Simkuring, di Loji, bapak sadayana teu meunang model kayakeun kieu teh gara-gara korona. Benar. Dimulai pada Ustaz, ajengan, kiai, kenapa wabah COVID-19 masih berada di negara orang, masih ada di Indonesia, masih ada di Karawang, cek Simkuring, lamun ieu wabah COVID, aya leungit di negara orang, sampai dengan hiji bedakeun ka Jokowi, orang beri bantuan corona. Betul. Takbir. Naon sababna para jamaah sadayana sabab ketika datang bantuan corona aya nu atoh aya nu pusing. Nu atoh nu kabagian, nu pusing nu teu kabagian. Tungtungna RT jeung RW dicarekan. Benar. Bahkan wa di loji aya di ku RT mak ieu aya bantuan di corona nuhun beas ngage 5 kilo jeung sembako ditambah jeung mie ongkoh ceuk eta ini atur nuhun Pak RT muga-muga corona si umurna sing panjang. Matakan lamun ieu